Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala dini kullihi wa kafa billahi shahidan. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ma'asyiral muslimin, usikum wa nafsi bittaqwallah faqad fazal muttaqun. Wa'lamu qawlahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dzunubakum wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'aziman. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idza mata ibnu adam in qata'a amaluhu illa min thalathin, shadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin shalihin yad'u lah. Wa qila fil mahfudat law kana ilmu yudraku bil muna ma yabqa fil bariyati jahilun ijhad wala taksal wala taku ghafilan fanadamatul uqba lima yatakasar. Sadaqallahul adzim. Bahasa naon? Bahasa Indonesia. Bebas saja. Yang saya hormati Bapak pimpinan daerah Muhammadiyah, dalam hal ini diwakili sekretaris. Yang saya hormati pimpinan daerah Aisyah. Yang saya hormati pimpinan pondok pesantren At-Tajdid beserta jajarannya, para tokoh alim ulama, zaim zu'ama, para pejabat dari kecamatan ataupun kantor urusan agama, orang tua, wali, santri, santriyah At-Tajdid, juga santri-santriyah yang saya banggakan, yang luar biasa, para pejuang duta-duta muslim dari berbagai daerah. Alhamdulillah kita berkumpul di sini, yang saya banggakan. Terlebih dahulu marilah kita panjatkan puji dan syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala atas nikmat yang Allah berikan pada saat ini kita dapat berkumpul. Ini tidak lain adalah kekuatan yang Allah berikan kepada kita, kumpulnya di satu tempat yang penuh dengan berkah, Madinatul Ilmi, kotanya ilmu, pondok pesantren At-Tajdid. Kita bersyukur, bahkan khusus bagi santriyah, santri-santriyah yang termasuk santri baru, ini bersyukur kalian pada saat ini dapat diterima di At-Tajdid. Kita lihat bagaimana luar biasanya At-Tajdid, ya, kehebatannya dengan berbagai macam prestasi tadi telah ditunjukkan, dan saya sebagai saksinya. At-Tajdid itu di Pospenas selalu senantiasa aktif, dan termasuk jajaran kelas atas sampai ke provinsi. Di provinsi luar biasa, di kabupaten udah mengalahkan yang lain sampai ke tingkat provinsi. Dan ini tepuk tangan yang tadi luar biasa. Maka ada pantun katanya, wayah nawing ngeluar pada jamaah mah kudu di masjid, masjidna ngarah ka kiblat, diajar mah mending di At-Tajdid. At-Tajdid mah pesantren hebat, luar biasa. Alhamdulillah
Ini realita bapak-bapak, ibu-ibu. Maka bapak-bapak, ibu-ibu jangan sungkan dan jangan bersedih hati ketika mengirimkan anak-anaknya data jadi dari seperti itu. At-Tajdid udah ada catatannya di kami di forum pesantren. Luar biasa, selain ustadznya aktif, Ustadz Rifa itu ya alhamdulillah senantiasa komunikasi dengan berbagai macam halnya. Sampai sekarang, kemarin masih di Singapura, kalau sekarang udah berubah katanya di Lewisari. Ya mungkin administrasinya belum berubah, masih di Singapura. Nah, saya juga ucapkan terima kasih kepada Ustadz Rifa yang senantiasa dia memberikan kontribusi besar dari At-Tajdid ini ke forum pesantren. Alhamdulillah. Jadi forum pesantren Tasikmalaya ada namanya di tingkat provinsi bahkan tingkat nasional. Salah satunya adalah pesantren At-Tajdid sebagai kontributor. Alhamdulillah. Tepuk tangan untuk At-Tajdid. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, shalawat serta salam semoga senantiasa tercurah kepada junjungan kita Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga, para sahabat dan tabi'in tabi'atnya. Dan semoga kita senantiasa setia setuhu kayak Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selayaknya kita senantiasa ikut kepada sunnah-sunnahnya sehingga menjadi umat yang layak mendapatkan syafaat di sisi Allah Subhanahu wa taala. Amin. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, dalam waktu yang sangat singkat ini saya akan menyampaikan beberapa hal yang berhubungan dan kaitannya kewajiban orang tua tentang mendidik anak. Rasul pernah bersabda, manahala walidun nihlatan khairun min adabin hasani. Tidak ada suatu pemberian yang paling hebat yang diberikan oleh seorang ayah atau ibu kepada anaknya kecuali adab yang baik, atau bahasa lain ilmu yang bermanfaat. Namun ternyata saya akui sebagai orang tua, jujur Pak, cek batur mah ajengan abdi teh Ustad, tapi ngadidik budak masa hese kesorangan ya, digenggereukeun budak teh sok kadah ngalawan wani gitu, berani kepada orang tua itu aneh. Da kabatur mah nyarita sakali nyarita tadi kupingkeun dituturkeun ditaati, nah ka budak mah hese teu cukup sakali dua kali nepi ka hoak dianggar disentake budak teh lain kalah kanaon, lain ka memprik ini tapi kalah malik ngalawan geuning kitu nya si budak kolot. Ieu para ustad sanes curhat. Jadi kanyataana siga kitu geuning, ai kapungkur mah nguping ti ajengan. Saya ini mengajar anak, kata orang lain mengajar anak-anak ustad kiai ngupingkeun batur kitu sini. Tapi ternyata ngadidik budak sorangan mah hese. Karaos memang ayeuna karaos pisan. Da baheula mah can gaduh budak gitu. Ayeuna mah alhamdulillah tos dipercanten gaduh putra. Ya alhamdulillah yang ngajarkeun abah tasa mah tos tiasa. Ngan jauh ka ditu memperdalam ilmu, ngajarkeun ilmu anu leuwih luhur hese ka budak teh geuning. Ya sim kuring ya alhamdulillah murang kali teh dipasantrenkeun we. Taluk ngajar ku sorangan. Jadi taluk Pak. Abot ngajar teh geuning. Maka diamanatkan, dititipkan di pesantren-pesantren. Alhamdulillah. Kapungkur nu kahiji diwiatkeun Ustaz Cecep di Hamalatul Quran. Nu kadua di pesantren di Tongoh. Anu katilu di Gobras. Di Pancaurakeun murang kitu. Teu mampu ngajar langsung mah geuning kolot. Ai kawajiban ngadik budak eta kewajiban orang tua. Maka dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kewajiban orang tua memberikan nahala, niklah, memberikan nafkah yang budaknya supaya budak menjadi anak anu soleh, memiliki adab yang baik. Itu aja kewajiban. Ada kewajiban, bukan berarti dia mungkin berdiri sebagai pendidik, tetapi mungkin dia mengeluarkan harta bendanya untuk supaya anaknya menjadi anak soleh. Maka dititipkan anaknya di lembaga pendidikan orang lain atau saudara kita atau guru kita. Tujuannya mudah-mudahan dengan orang lain mah ada karisma tersendiri. Aya kasihan budak teh. Anak ibu-ibu kalau masuk pesantren pertama pasti begitu. Tadi kata Pak Ustad, ya, pimpinan pesantren usumping langsung nyongok ke ibuna. Nangis langsung goik, mama yang goik. Pasti bahasa nanti gitu, mama itu betah. Pertama pasti seperti itu, tapi biarkan. Sehari, 2 hari, seminggu, 2 minggu mereka akan kerasa. Terbiasa tinggal di pesantren. Yang paling
yang sebetulnya tidak betah mah, yang paling tidak betah bukan anaknya, orang tuanya. Orang tua yang paling tidak betah. Biasanya berbarengan dengan anak, bersama-sama berdampingan, sekarang harus jauh. Mata kudu rada ayam muncul betah teh ibu nasi rada tega meusan. Biasanya ibu-ibu nus lemah iman, lemah mana tekiat ningali budak kamar sok dipang nyuseuhkeun ku mama, dipang masakeun ayeuna kumaha dahar. Sangu di dieu ge sarua. Bisi majarkeun dia di parabna sampe sanes sangu. Taros ke dipaka pai pimpinan pesantren. Sami sangu. Kumaha atuh dahar budak teh bapak di ditu teh pasan dia sami sangu. Upami domi di bumi maka kadang-kadang ibu-ibu sok telat tuang, orang teh yakin putaran sakadang-kadang telat tuang. Di pasantren mah moal aya silah tuang, telat tuang moal rata sadayana, lamun tuang-tuang kabeh lamun teu-teu ngan moal pernah teu tuang mah da pasti dituangkeun. Sok we karos kesimkuring di bumi kadang-kadang sebagai seorang suami mana mah can tuangeun da di pasantren baru saya anjing teh tah kitu mani ka pasantren. Pasantren luar biasa, tersedia makanannya. Ya, ada sok eta sur sayur hungkul, bala-bala hungkul, aya sok tamina jeung kurupuk eta teh. Wah, ada tajrido, ada modern dan meningkat. Pamri ka Bogor mah emot simkuring masih di pasantren cekam non toge dianclomkeun kana cai perlukan uyah cukup. Moal ayeuna moal terjaga higienisnya, terjaga gizinya insyaallah. Maka tong nonton segan-segan, jangan segan-segan ibu-ibu mengirimkan, orang tua mengirimkan anaknya di pesantren at-tajwid ya. Dan tajwid alhamdulillah. Hadirin muliakan Allah Subhanahu wa taala. Jadi tanggung jawab pendidikan itu tanggung jawab orang tua. Maka masalah berhubungan sareng masalah kebutuhan pendidikan anak adalah orang tua. Ayeuna murang kali teh di cek ibu-ibu teh kumaha tuangna, tapi eta bayaran sahyana sok hararese kadang-kadang sakitu. Tata teu ngimbang ai budak hayang sineunah daharna ari bayaran hararese. Sementara ai pasantren Pak kasebutna ge yatim piatu atau pasantren mah. Nah yatim piatu teu boga indung teu boga bapak. Sok saha indungna sabapan eta sunada tajwid mah di bawah Muhammadiyah. Mbak Muhammadiyah ge lain urusan teh lain tajwid hungkul loba. Dan eta mah hanya sebatas legalitas di bawah tajwid. Legalitas naungkul supaya aya anu menaungi sama pesantren ge aya yayasan, aya organisasi masyarakat. Jadi pada hakikatna pasantren mah yatim piatu. Ayeuna senabejana bulan Muharram kudu loba sedekah. Sedekah ka tua tajwid, da tajwid yatim piatu. Kagitu. Mau Pak Ustaz kesik sering tah ngadamelan serat. Aduh ya ayeuna teh kitu barudak teh butuh naon lahan ngalegaan jang olahraga da teu kateuing tempat lapangna ieu teh. Tah kitu wakafkeun ibu-ibu teh orang tua teh wakaf. Sanes orang tua hungkul ayeuna sebagai orang-orang yang memiliki semangat tanggung jawab terhadap masalah pendidikan, ada sebagian hartanya sisihkan di jalan Allah melalui at-tajwid. Ya insyaallah benernya pariogi teh Ustaz. Bilih teu pariogi yang ieu teh pariogi mah. Man ku simkuring bantosan pangdugikeun bilih kagok ku abdi masih bisa ngawap ngawap sorangan cenah. Teu nandugikeun ku abdi ayeuna. Tuh bisa majar ngumpul ngawapkeun sorangan. Tah mata ibu-ibu perhatoskeun. Yatim piatu ieu teh atau jadi teh upami ku urang teu didukung teu dibelaan teu disantuni saha nu menyantuni. Ya Allah semua tadi kita diulingakeun eta mah legalitas formal. Da hakikat mah teh nu gaduhkeun ieu teh. Yang cuang cieung batur gitu kan. Cek bahasa kolot mah liuk lamping liuk. Naon liuk? Liuk lamping jauh ka indung ka centung kalapasna liuk dengan liuk lain jauh ka indung ka bapa. Keur mah bener eta teh santri da jadi ada kitu. Santrina nu ngageugeuh pasantren seperti kitu batur kabeh ngan di dia jadi dulur. Dia jadi dulur. Kade ka santri mangke majang orang tua heula kewajiban pendidikan teh kewajiban orang tua. Ibu-ibu, bapak-bapak di dunia orang masih kena seueur ngabelaan. Ya, orang labuh di mana wae, misalnya ibu-ibu angkat ke Jakarta, di Jongjolong, Gebis misalnya. Setiap jami pasti bakal naon ngarontok ibu-ibu. Lamun ayeuna gaduh luka tatu pasti dipangmawakeun ke rumah sakit. Dipangmayarkeun henteu kumangke teh mah pokona mah ke rumah sakit da ieu teh gering. Gitu kan? Sok we anu tabrakan pasti aya nu nguruskeun. Di mana? Di dunia. Di dunia mah kitu. Tapi kumaha lamun urang berbicara di akhirat.
malah ini nulungan ibu ti jongkok di akhirat malah ya masing-masing. Saha nu bakal nulungan 3 cek Rasul. Saha nu kahiji sodako jariah mata wakaf kata jadid kayak nu kahiji eta sodako jariah. Nu kadua ilmu anu manfaat. Di tajdid itu sumber ilmu pengetahuan. Catur jadi gaya bahasa ya, catur kompetensi. Catur teh opatnya masagi berarti masagi di atas itu. Segala rupina terus disiapkan di dia. Mata tadi dari penampilan juara gitu berbagai macam juara keilmuan, ilmu pengetahuan umum, ilmu pengetahuan agama, kemudian seni, olahraga segala. Jika nama dia rabu kabeh kuat. Ya luar biasa masagi. Luar biasa. Oh, nu kajian tak sedekahun jariyah, nu kadua ilmu nu dimanfaatkeun, anu katiluna waladin sholihin yad'u lahu. Urang kali anu saleh. Urang kali kurang dituntunkeun ka pasar supaya terus jantan naon. Soleh ai soleh hayang nya ari mantuan pendidikan hore. Lembaga pendidikan teu didukung. Aya kahayang programnya supaya meningkatkan kompetensi budak. Misalnya aya pelatihan anu keterampilan anu dikirimkeun tah ke pimpinan pesantren teh kebutuhanana lah loba teuing pamenta pesantren padahal kakara sakali hari tahungkul majarkeun teh loba papi gade nya punya ulah licik cilimit ai hayang gitu budak teh budak soleh kompetensina tinggi ari dina masalah kebutuhan urang kali kurang teh didukung omat ulah terjadi sapertos kitu eta nya Pak omat kedua ya anu sering terjadi nu kaalaman ku simkuring da sebenarnya sami ngurus pesantren. Janten orang tua teh aya nalika ngalebetkeun urang kali ka pesantren mah wah rendah tawadung gitu. Wah nyanggakeun sadaya-daya kumaha pesantren we gampang ngadidikeun budak. Jadi pesantren teh programna di teh 6 tahun. Di kelas 1 nepi ka kelas 6. Teu tiasa keluar wayahna sok sanajan beres tingkat SMP. Dan 3 tahun mereka tetap jalan datang pokoknya apa hoyong alih dia budak kabeh dicanak ai kamari nyangakeun sadaya-daya ari ayeuna geus 3 tahun karek 3 tahun teh kajengan teh can beres diajarna budak teh da jagoana eta kolotna rasa teh leuwih pintar tibatan guruna ceuk guruna teh Pak can sampurna teh budak teh ilmuna masih kana kurang sampurna teh lamun geus 6 tahun da programna di dia genep tahun kakara 3 tahun dipaksa kayaknya tuh mangga ya beresan tapi bijaksana pimpinan pesantren mah banget tuh kita bicara mau ngabdi tanggal waler biasa kadang ai naon cacak nangkaeun mah saudara beres teh nya kalau katutung tambakana cekolot kayak gitu ai can bener-bener rasaku di dia teh 6 tahun geus tadi teruskeun ada di dieu teh sabaraha program 6 tahun oh ai ke pamit 3 tahun koma aduh atah kene gitu atah kene gigi reupina sangu mah mata ku pamit ayeuna 3 tahun ras dicanak aduh lebar gigi keur meujeuh ngasakeun kan ngeunah-ngeunah sangu teh pamitos asa ai gigi kene kumaha mata katil kana bujuru kan so laras teh mata kulahan nih upami ayeuna menangkan kurang kali di pesantren 3 tahun nah jadi kieu kalakuanana teh ulah salah ada gigi kan gigi komo kitu can 3 tahun 3 tahun sudah angkat dia bawa balik terus dicanak uih senang murah kali nah kunaon ujangan ayo Ustaz Pak ieu murah kali bukan dicanak gitu ya Pak senang tes betah ya aduh eleh ku budak teu betah nu teu betah teh kolotna biasana tah para wargi sadayana eta anu kadua ya jadi kadang-kadang sebut teh ai ngawitan mah nyangakeun sadaya-daya tapi nalika ayeuna cek pimpinan pesantren anu ngasuhna can waktuna dicanak kurang kalah dipaksa uih gitu. Teras para warga sadayana urang di bumi so kadang-kadang gotak keuteuy ka budak lamun budak salah nya sentak-sentak kadang-kadang gitu nya atanapi naon suntrak sintrek kadang-kadang upami nalika urang kali sasa diurus diatur di pesantren budak dilatih mandiri dilatih bijaksana apa kana sagala kudu siap segala mentalna kudu siap disentak siap dicarekan kudu siap eta jadi santri mah ulah naon ulah eleh ulah epesan ulah gampang saya lupa aku tadi susulan wae di pasar pala kakara sakali dicarekan da salah sorangan eta dicarekan teh udah balik bebeja ka bapana torojo teh bapana
pesantren telah melakukan kekerasan. Aduh, nu PSME teh kolotna deui, lain PSME lain para lain kekerasan di pesantren mah dalam upaya mendidik melatih budak supaya lebih kuat, lebih mandiri. Untung masih di pesantren di luar kehidupan masyarakat, kenapa tantangan lebih berat, lebih besar. Orang kena ningali masa depan budak teh tantangan lebih besar. So karaos ku urang kapungkur tantangan teh urang gitu. Simkuring masih alit kecil kene tantangan teh. Ayeuna mah tantangan luar biasa. Media massa mun ayeuna beja hoak teh upami kapungkur mah sakadar naon silih hareosan. Tata lepat teh sabaraha tahun kakara nepinya baheula. Ayeuna pan detik ayeuna kene dugi. Ya tajwid terjadi kekerasan dilakukan oleh seorang pengasuh pesantren kepada santri, padahal mah mesti lain begitu budak teh kamari ngelakukan pelanggaran, dilatih disiplin ngelakukan pelanggaran, nu ngahukum lagi sanyana lain ustadna tapi sah pengurus. Ai pengurus teh kan kakara diajar mimpin, diajar ngurus nya, can apal naon-naon, can apal wiwaha istilah mah keur sok-sokan pamimpin lain aja pengurusan gitu. Karena was itu budak orang masih mengkori ke orang mak itu asa aing hebat. Aya anak buah yang ngalanggar. Wah, so tertib, so disiplin pan pimpinan biasa lagi. Kenapa kamu tadi berbicara bahasa Sunda? Nah, gitu kan? Ngalanggar bahasa Sunda. Push up. Laporan ke orang tua na abdi teh ditengeulan. Allahu Akbar, padahal di push up keun hungkul. Kade banyak, kada ulingan. Matak lu jadi pimpinan pesantren, jadi pengasuh pesantren ayeuna mah deg-degan loba kahariwang ai panung teu teh orang tua loba saeuting langkah ge sieun salah kali laporkeun ka polisi aya kacentenan nya eta teh nu dilaporkeun teh lain si pengurusna anu ngalakukeun tindakan ajenganana, padahal anu ngalakukeun tindakan itu teh anu ngurus pengurus anu usiana sababat jeung barudak urang. Nah itu para warga sadaya nu kadua eta masalah aturan. Nu katilu eta benernya masalah hukum terjadi pada di pasar bukan kekerasan, Pak. Tapi naon? Nya pendisiplinan ngalatih budak urang sakan disiplin. Suksesna budak urang teh lamun disiplin, diajar tertib, ya, mengikuti aturan. Karena ieu barudak bakal jadi calon-calon pemimpin. Calon pemimpin teh kudu siap mental itu. Siap fisik, siap mental. So, Pak Jokowi ke kuat mental. Jika beri wajar pemimpin mah dapat katingali ke sararea nya. Istilahnya tong boro-boro pagawean gede, pagawe leutik nage ngompol di WC kapanggih ku masyarakat. Aya jalan pemimpin mah ditokong ku sararea. Pak Jokowi teh seuneu kitu ngompol. Kapanggih mata ku masyarakat ya. Diintip kabeh ge jadi pemimpin mah kitu. Ieu budak urang calon pemimpin mentalna FSME tong wakahayang boga cita-cita gitu mah. Tadi alhamdulillah niat cita-cita di polwan. Wah, kade polisi teh loba dicaritakeun ku masyarakat. Lamun ayeuna FSME malah jadi aing jadi polisi teh. Naon loba dicaritakeun ku masyarakat geuning negatif geuning. Tah gitu ya. Jadi mental dilatih di pesantren, dididik supaya kuat. Hukuman itu dilatih supaya kita lebih kuat, lebih eksis, lebih kuat ketika menghadapi berbagai macam rintangan dan tantangan. Terus untuk santri ayeuna eta orang kali untuk orang tua ya. Jadi orang tua tenanglah. Damal diruksak budak teh justru dibangun karakterna sehingga jadi orang-orang hebat. Sehingga jadi pemimpin-pemimpin generasi pengganti pemimpin-pemimpin ayeuna. Pasti seperti itu. Akhirnya kamu orang kali anak-anak sekalian ya, kalian diberangkatkan ke pesantren teh lain geuleuheun kalau teh lain nyewa lain lieur. Sok sadaja teh sok ada lieur. Tapi tujuanna masa depan kalian harus jadi orang-orang hebat. Kalian harus lebih sukses daripada ayah kalian, harus lebih sukses daripada ibu-ibu kalian. Itu harapan setiap orang tua. Kalian itu harus lebih baik. Jangan sampai kalian lebih jelek daripada orang tua kalian. Jangan sampai terjadi seperti itu, tapi harus lebih baik. Padahal salah seorang ulama bertanya kepada anaknya, Anak king, kamu cita-cita jadi apa? Aku mah ingin seperti ayah. Siapa mas? Hayang siga ayah ke baheula hayang siga Umar. Jadilah siga kieu koma ayeuna anjeun siga aya nipu. Jadi cita-cita mah kudu naon? Leuwih luhur. Cita-cita mah ingin jadi apa? Tadi bapana tukang macul, cita-cita budakna hayang jadi polisi kan naik derajatnya gitu. Tadi
orang tuana guru di madrasah diniyah ayeuna barangkali cita jadi guru eta saluhureun misalnya guruna dosen tingkat lebih tinggi lamun ayeuna orang tuana biasa mencet budakna ayeuna hayang jadi dokter ada peningkatan gitu ulah aya dibalik hayang siga bapak mencet gitu atuh bagi ruksa bapak-bapak ge urangnya urang bala cita-citana luhur jadi saperti kieu komo aya cita-cita barudak urang hayang siga urang ripuh aya cita-cita setinggi mungkin lah kita cita-citakan kan harus sesuai dengan jalannya. Maka di pesantren ini kalian seperti itu dididik supaya memiliki ilmu ya, ilmu yang banyak. Dan ilmu diperoleh bukan dengan hanya sekedar angan-angan. Dikatakan oleh Imam Syafi'i, laukanal ilmu yudraku bil munah. Maka nayabqa fil bariyati jahilun. Lamun teh masa kadar ilmu teh beudang naku angan-angan ngahayal sugana menang ilmu artinya ngalamun sugana menang ilmu mal pernah menang ilmu kunaon ku menang ngalamun sampai saur Imam Syafi'i lamun ayeuna ilmu beunang ku menang ngalamun atuh meureun mal nyesa jalma bodoh di dunia kabeh bakal pinter maka yabqa fil bariyati jahilun mal pernah aya nyesa jalma bodoh saurang-urang acan di dunia teh lamun ayeuna ilmu beunangna ku menang ngalamun mata ijhad kudu sungguh-sungguh teh mujahadah teh mujahadatun nafsi siap berkorban perasaan pajauh jeung kolot itu biasa kudu jauh dina kata-kata hikmah nusanesna sore Imam Syafi'i mafil maqami lidhi aqlin wa di adabin min rohatin fadail auton wa gutari itu sore Imam Syafi'i safir tajid'i wadon amman tufarikuh wansab fa inna ladhi dal aisi fin nasab. Kata sahabat Imam Syafi'i. Da aya tempat jalma nu boga akal jeung nu boga adab mah pikeun istirahat. Justru manehna pada'il auton kudu wani ninggalkeun lembur. Pada'il auton tinggalkeun lembur. Ti Pamengpeuk ka tajdid. Ti Cigalontang ka tajdid. Ti Tasik ka tajdid. Di berbagai daerah ka tajdid. Da'il auton waqtarib wayahna kudu nyorangan jauh ti kolot wayahna teh kudu kitu teh safir tajid'i wadan amman tufariku anjeun kudu ini timah sabalamun anjeun daek ini timah pasti bakal mangi pengganti nu leuwih hade timah mah diberes sangu sapiring di dia bisa 2 piring eta lah tina naon tuangeunana leuteunana di ditu mah cayeuna ala kadar tina naon ala kadar tina ya teko termos di dia mah aya water heater ya aya kiriman RO tanya didin siapkeun lebih naon lebih higienis di dia mah dia lebih bagus tajid'i wadan amman tufariku pasti bakal mendapatkan yang lebih baik daripada anu ditinggalkeun wan sob wayahna kudu capek di dia mah ulah hayang berleha-leha naon sababna fa innal